Kepala Dinas Kehutanan Jawa Barat Epi Kustiawan nembrakeun paling saeutik butuh 251 juta bini tangkal pikeun mupulihkeun deui lahan kritis di kawasan Bandung Utara atau KBU. 24 juta tangkal diantarana khusus pikeun mupulihkeun leuweung Bulistir di Leuweuk Girang tempat ngamalirna Walungan Citarum. Kepala Dinas Kehutanan Jawa Barat Epi Kustiawan nembrakeun daerah aliran sungai atau Das Citarum legana genep 100.000 hektar timimiti Cisanti tepi ka Muara Gembong Bekasi. Leuweung Bulistirna ngahontal 188.000 hektar. Kukituna pikeun ngungkulan lahan kritis milik masyarakat di sapanjang Das Citarum anu ngahontal 62.000 hektar saeutikna butuh 24 juta binih tangkal. Ari di sakuliah kawasan Bandung Utara atau KBU paling saeutik 16.000 hektar lahan kritis turta butuh 251 juta tangkal pikeun ngungkulanana. Dan kebutuhan bibit untuk di Hulu Das Citarum mengatasi lahan kritis yang di luar kawasan yang luasnya 62 hektar itu sebanyak 24 juta. Epinge Wuhan, jumlah tangkal anu dipibutuh kerungkulan teleweng anu Bulistir teh bakal disiar sumber waragadna anu dikolaborasikeun jeung mampirang sumber kawasi SR, APBD, APBN tepi ka waragad desa. Eta jeung lengan lahan kritis teh teu bisa disinglar. Selesai hiji marga lantaranana nyaeta patani butuh lahan pikeun melak sayur anu leuwih nguntungkeun dina waktu anu singget. Kukituna Dinas Pertanian dan Tanaman Pangan Jawa Barat Satekah Polah bakal ngarobah lahan tatanen jadi teras ering atau mangrupa sengkedan pikeun ngurangan reana leuweung Bulistir salasai jina di Leuweuk Cimenyan anu bakal dijieun teras ering 20 hektar. Budi Hartati, Bandung TV.